bebeja ka Abah kalmarhum bah iya nu maot aju iya pamajikan anak mamang pokoknya mah iya mengusuh ahli waris zaul arham geus coba ku sia coba ka Sumatera cak Abah coba Sumatera tanyakeun coba ge ayo dulurna kaget pada kaget sangeus kaget akhirnya tetep dilaksanakeun ka Sumatera bener horeng aya ahli warisna tuh pada teh saha nu ngabejaan nah eta kan eta kos karar itu tah kos carita aya jelema mawan kenteng teh jang musola itu kapanggihkan jeung Abah di dieu baheula maju kenteng eta kulantaran ku gorobag ngaguling bruk bae pereupes bejakan ka Abah kadinya Abah kenteng yang musola teh peupeus kula mun kumaha ieu mun dicarekan ku di ditu atuh carekan teh peupeus ieu puateun habak rek ka gorobag de tutupan tah make samping dibuatkeun kan ka gorobag tutupan make samping santri ngan bari rimbasak bae ceurik datang ka musola kan ka ditu barang datang kunaon sia ceurik henteu naon teh kenteng coba teh saaya-ayana barang dibuka cager kabeh Allahumma ya rafi'ad darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah. Jadi urang nyaritakeun maf'ul li ajlih teh mun carita jurumiyah mah carita maca maf'ul li ajlih mah geus teu asing deui sakumaha anu diterangkeun dina jurumiyah qoma zaidun ijlalan li amrin syarat 4 tapi barang diterapkeun dina ilmu tasawuf ilmu hakikat ternyata orang maf'ul min ajlih teh muyengkeun aya kudrot aya hikmah alam sakumaha kamari dibagi aya alam dunya aya alam akhirat aya alam sebab aya alam kudrot alam sebab alam elal hikmah alam kudrot alam ibrod izhar kudrot alamul amri entek urang nganyahokeun awak urang dikanyahokeun tentang alam di zohir ngaranna alam hikmah geus atuh alam sabab tega luar atuh tina urusan hikmah jeung sabab nu ditanyakeun ku ahli sabab ahli syariat hikmah geus engke atuh lalakonna ge lalakon zohir bae kunaon mata sia eta oh ieu bareuh nu mantak bareuh kunaon eta tadi penting hees barang hudang ternyata haju bareuh pan bisa haju hudang haju bareuh kunaon emang eta tah cucurut naik haju kiih di mata oh kajai kakihan cucurut masalah mata siap pajal japuh kajen kukumah pajal lau pembang berbicara hikmah bae terus sabab bae moal kaluar tadi ketika orang dina alam syariat alam hikmah teu bisa dijawab ku alamul amri alam kudrot kunaon mata sia bareuh geus tilauhil mahfuzna bae waduh mesti ditunda we geus dikudrotkeun ku Gusti Allah geus ulah ngobrol jeung aing nya itu teu bisa sebab teu seubeun nya menana kakarak datang ke alam syariat teu bisa dijawab ku alam amri alam kudrot jadi atuh lalakon syariat ulah dicampur-campur jeung tarekat lamun bangsa tarekat jeung tarekat deui atuh nyambung kuari tarekat diobrolkeun jeung nu syariat moal nyambung moal nyambung lantaran beda pagawean terus gitu kene tarekat ngobrol jeung ahli hakikat moal nyambung
ahli hakikat jeung ahli hakikat deui, ahli tarekat jeung ahli tarekat deui, ahli syariat ngobrol jeung ahli syariat deui. Kiai ngobrol jeung bupati moal kuat. Paling kuat sajam 2 jam ge lamun dibere duit kiaina. Sebab naon beda pagawean pasti bupati mah nyaritakeun pembangunan. Nyaritakeun jembatan rubuh hese nangtung deui ceuk nya. Ditangtungkeun rubuh deui jak bupati teh. Pasti bicara pembangunan bae. Bangunan ngabangun sekolah sarana pendidikan, ngabangun kantor, ngabangun desa teu eureun-eureun eta bae. Nyaritakeun tentang gitu APBN, nyaritakeun pengelolaan pemasukan pengeluaran dan lain sebagainya. Kiai puyeng diajak ngobrol gitu, puyeng kiai mah. Bupati pamit bae lah. Emang kunaon aya nu paeh di lembur. Bila pun ngobrolkeun ngariung jeung kiai, ngobrolkeun nu paeh jeung kiai, ngobrolkeun bangsa gitu ya, urusan permarhabaan bedaheun kiai jenting tilok marhaba ge nyanana tetep betah. Jadi sapagor sebab beda duniana we gitu kene urang bersyariat ngobrol syariat betah, urang ngobrol jeung naon garang-garana artis teu betah sebab nyana loba pungpla pengple. Terus ngobrolkeun teh urusan periaan bae, urang teu betah kajen gugu mage teu kaduniaan ku urang. Teu betah ngobrol jeung ahli politik teu betah sarua. Sebab nyana nyaritakeun tentang bagaimana caranya mengambil uang dan bagaimana supaya uang ini tidak keluar. Eta ahli politik. Gitu bae cenah. Sekali keluar ini uang. Ini mancing namanya. Jadi supaya yang keluar ini yang dikeluarkan sebagai epan namanya. Epan. Jadi adalah cecere supaya menang gabus. Gitu bae. Jadi ikhlas mentak di politik mah pasti ka neraka. Ulah asa-asa ngomong neraka teh. Ulah asa-asa. Jadi lamun asa-asa engke sia asup ka dinya. Ulah asa-asa neraka geus titik. Wo, cenah teh mah terlalu sombong tuh. Kitu bae sia mah. Bangun endek asup teh kitu. Badak lamun wawayagon wal beres. Geus neraka we titik geus. Jadi kan orang nggak mau alat kita gitu nu dimaksudna. Lo jangan temu kiai mah terlalu teuing. Ulah sok didengi. Jadi orang ngomong ke situ kan itu mau ngaranna hese. Itu mah ngaranna tegeug cenah nu ka situ mah atuh teu larut teh cenah dituturkeun. Oh jadi sia endek. Endek atuh teh ngomong di aing endek. Sementara kaju kiai segala sub yayasan segala eta tetandes. Emang ulah ya lain ulah. Pondok pesantren eta titipan wali. Ndek memperkenalkan Allah melalui pondok pesantren. Ku ayana sakitu dijaga tina awaik gangguan. Di antara gangguan dunia, makhluk, nafsu setan dilempengkeun dek di ka Allahkeun. Mantak sarang nu kuat. Kabelah dia waduh ya santri 10 bae 10 15 tilok balik-balik dia sial da santri. Lah, geus lain di yayasan ke. Geus berarti wassalam. Geus emang salah teu salah ngan maksudna lain ka Allah, ka dunya, geus setarap eta teh PAUD, TK, SD, SMP atungan beda ngaran doang senawiyah Aliyah itu beda ngaran doang. Tuh pacar ekstrim, henteu ekstrim, bongkar hati dunia hanya untuk perbandingan doang. Ya umum, ya agama, jang dunia kene henteu salah ngan maksud ke Allah nak geus teu murni sakitu doang. Oh cenah tomol ya sih mangranyang kitu. Mantap tuh ngeranyang kita kos gitu. Ada kayak neraka titik. Beres guys. Wah cenah geus ulah ngaji di sana nita ngaji ka dieu. Nita henteu.
wajina kumaha lamun di akhirat na ka surga je moal tuh amun dikitu-kitu basi hayang teh ngaranna aduh siapa teh daek yakin heran masyaallah ieu mah carita deuk ka Allah carita deuk ka Allah mah kitab luhur jadi kitab luhur kudu tandes mentak lamun teu boga guru moal tandes-tandes tandas sebab lamun urang ngaji torekat ngan sakadar ngaji meja atuh tah mah lain torekat bos gitu. Ngaji torekat mah udah dipake tah samping eta. Ya, pakai ini ya. Oh, jam 12 dihudangkeun. Hudang sia, hudang. Madu tunduh hudang, sia hudang. Mandi. Mandi. Setel TV. Main bola ayo. Ya mama kesel ya mama. Adalah pemain Indonesia can main balik. Tarolol jadi dididik mantak teu aho cara-cara na suuzon ngagorengkeun henteu benteunana elos bagiannya na ngan atuh kadituna mal beres-beres makin jauh ka Allah ieu carita ka Allah pan mah kitab ieu mah deuk di ka Allahkeun geus atuh nganyahokeun alam sebab urang bakal melalui eta kuari urang di alamna alam zahir nu diurusan kan zahir mata ceuli irung sungut beteng dubur kubul suku goleung eta 9 nu diurusan ya minimal di istighfaran kan istighfar mata astagfirullahalazim wa atubil jang mata astagfirullahalazim ceuli sigulazim irung deuk di ka Allah keun kan ieu teh eta kakarak ge eta di alam hikmah mun ditanya kunaon mata eta di istighfaran tadi neuleuping-ping nyingkap mantak di istighfaran tuh mantak aya bahasa kunaon di istighfaran mata lantaran neuleuh barang nu diharamkeun kunaon ceuli maka di istighfar ngadenge suara-suara nu dilarang ku Allah kunaon eta sungut di istighfar ngomongkeun batur dan lain sebagainya kunaon leungit di istighfaran cukal cekel lain cekeleunana kunaon teh beuteung subeuh teuing ieu teh mantak di istighfaran gitu keneh barang-barang nas tuh hikmah berbicara hikmah jadi nyaho lebah urang nyaho lebah eta mah istighfar teh kakarak istighfar zahir mulai urang kana ya mugallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatika innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum berarti kuari kalau mahalun nazmi qalbu Gusti abdi teh hate teh teh gulak gilek sabaraha menit sabaraha jam poho ka Gusti rencana abdi tentang pembangunan dunia rencana abdi ieu teh tulul amal astagfirullahalazim Gusti tidak tulul amal mulai urang ka qalbu kuari ya Allah qalbu abdi teh Gusti poho ka Gusti goplah urang ngaistighfaran goplah qalbu berarti dibagilah ku urang kuari naik urang kana alamul amri alam kudrot sebab di urang teh aya 7 latifah latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sirr latifatul khalqi latifatul nah ieu 7 nah kitu keneh nafsul lawam nafsul mulhamah nafsul mutmainnah nafsul mardiyah nafsul kamilah nafsul ammaratu bisu naftur radiyah nah kitulah caritana urang teh endek silulup kadinya atuh endek silulup kadinya bahasa silulup teh ka laut nutlir teh beda jeung laut berarti kan orang mulai ti sisi heula henteu datang ka tengah bae diasa-asa heula ku urang ngojay kitu keneh ngojayna kudu naon ngaranna diajar heula mun deuk maka pelampung mun make baju renang deuk ngojay sanakeun deuk ngojayna ala bancet apakah ieu ala bang kongkaradak apa uang itu ala do jadi urang teh siap kudu aya guru da kan berarti
urang deuk silulup kapan kadinya tuh ulah cara kiai diondang renang ku bupati kulantaran kiai dibere baju renang dipake kunyana ai jerona samping jadi jerona tetapnya samping ya baju koko dipakean baju renang bayangkeun ku ente kos naon coba eta teh nyolebah teh kiai kos gitu. Nah, renang lah mulai set ke tengah tuh. Wow, tentu bae ombak macem-macem dan lain sebagainya gangguan geus beuki ka tengah. Karak geus ka tengah mulai ombak tenang, tentrem. Dah geus di tengah mah tentrem, mun hirup-hirup pun pae-pae. Eta keur carita atuh kos kitu ja caritakeun ilmu batin mah. Dina azkiyah teh kapan dicaritakeun syariat kasapinah tarekat nah dan lain sebagainya balkal bahri terus ieu sarua urang deuk silulup ke alam eta mentak tasawuf teu make norekat tungtungna ieu haram itu haram jeh pan kos kitu amat teu manggih teu meunang manggih jelema beuki dahar teu meunang teu puasa emang kudu kitu lain kitu metode tamah cara perjalanan mulai nandek di mana heula kudu aya nu nuduhkeun jeung teu meunang saharam-haramna haju haram eta teu meunang dibikeun ka batur andai kata ngaharamkeun speaker atuh ulah dibikeun ka batur sebab teu syariat atuh jang nyana bae haram embung mun urang diuji-uji make syariat dilawan ku ahli alat mah atuh jeung ngaharamkeun speaker haram teh kapan kitabullah al-muta'alliq bi af'alil mukallaf je ulah sok saharam-haramna ye cak Allah mun kitabullah berarti mana Qur'an mana hadisna tangtangan ujian ku ahli halat mah ye cenah ieu bid'ah ka bagi sabaraha sia disesuaikeun sugut sia ku aing keur mah geus gede sugut sia tuh haju ngacopan hayo tangtangan mantak teu eureun ku ajeng ahli alat mah ditangtangan ieu berbicara syariat lamun geus berbicara tasawuf ulah diumum jang sia ulah sok mau batur atuh haram sapeker ku sia diharamkeun elos tanya nu mantak si haram kunaon dileg-leg cenah kaboheulan atuh paingan sia mah sapeker dileg-leg pajar japuh meureun jadi heureuy aya urang yang tukang ngaharamkeun sapeker tuh jadi ngaco hese deuk jadi wali. Eta teh perjalanan menuju kana ilmu kewalian. Hayang nuturkeun Kangjeng Nabi. Belah dieuna nuturkeun sahabat, belah dieuna nuturkeun tabiin. Nah, kulantaran beusi ngaco, maka make silsilah sebab beusi bohong. Aya silsilah mah pan hese ngabohonganan. Okos rawi hadis, nu mantak ieu hadis aya sahih. Iya hadis aya dhaif, iya hadis maudhu, iya hadis marfu, iya hadis teh mu'anan, iya hadis mu'dhal. Dan hadis-hadis kunaon eta mah kitu beusi lain hadis di hadis-hadis. Don, matak aya mustalah hadis. Isia hadis naon? Sahih. Sahih na sahih ti mana ya Bukhari apa Muslim? Hayo. Coba ayo. Nu matak sahih ieu min jatil matni atau min jatil isnad. Coba isnad kumaha? Aya tah mustalah hadis. Nu mantak aya mustalah hadis nganyaokeun beusi lain hadis di hadis-hadis. Beusi lain sahih di sahih-sahih. Jadi jelas kan aya sanad ieu ge aya silsilah. Nu mantak teu beunang tarekat teu nyambung silsilah. Tarekat teu boga silsilah atuh mikung ke gadituna. Ieu teu haram diharamkeun. Ieu meunang teu dimeunangkeun. Aya mah silsilahna. Aya jalur. Mentak tetesan ti ditu ti Kangjeng Nabi ka sahabat ka tabiin terus mal misleuk ajeun gokowan sebab naon aya silsilah cenah ieu mah silsilahna nang motokopi eta nu teu dimeunangkeun atuh kunaon silsilah nang motokopi aju diapalkeun atuh elos ku sia talar silsilah malah mambeuleum leg-leg ku sia kopikeun teu bisa kitu aya langkah-langkahna nah kuari urang deuk silulup ke alam amri tina alam sabab, alam hikmah. Wari mah lamun silulup ke alam amri pertanyaanna bakal beda. Nu ditanyakeunana di alam itu.
urang encan kawin nanyakeun teh kumaha urang ieu de kawin sabaraha mas kawinna iraha waktuna eta nu ditanyakeun barang geus kawin moal eta nu ditanyakeun sia kumaha aya lalaunan ngomong nage kadang ku batu emang kenal keur nyarita muka palangkakan ieu alam eta tuh lain alam ngabesan kuari mah tuh geus alam beuki jero kuari mah tuh kan salam nah ieu ketika urang aya di alam amri nu ditanyakeun teh tentang amri geus tentang nafsu tentang batin encan datang ke hakikat. Nah iyalah urang sulitna di dinya jadi teu meunang syariat dijawab ku tarekat dijawab ku syariat atuh teu bisa lantaran saalam sanajan ketika prakna pemakaianna bareng ngalaksanakeun tarekat di atas syariat teu bisa tarekat pisah jeung syariat teu bisa cenah aing geus teu kudu salat lantaran iman tarekat we ngeunah namatnya aing mah geus teu kudu aing mah tuh teh mah syariat salat mah atuh ai geus tarekat bae salat bade tinggalkeun mana dadung budak ye gantung ye ieu budak ye ngomong sageunahna we gantung besi ngarembet ka nu sejen gantung beuleum habek kunaon tarekat mah urusan batin nu dilaksanakeun secara zahirna syariat moal bisa keluar tarekat jeung syariat. Nah, anu mantak aya be bahasa man tasawwafa walam yatafaqah. Kadituna waman yatafaqah waman tafaqaha walam yatasawwab. Nah, eta tinggal diterus-terusan we Gusti aja sih nyaho pan kaditu. Aduh, tuh mulai geus urang geus caritakeun syariat yakni hikmah geus caritakeun kudrat nah kuari lanjutanana wa kadzalika al qada wal qudrat la yabruzu ila mal hikmah atuh moal lahir moal temeng kecuali serta hikmah sanajan jelema anu geus norekat mah paham henteu ulah kaget namun jeung ahli-ahli Allah mah naon nu bakal ngaganggu ka diri urang osok ditembongkeun ku nyana geus dibere ku Gusti Allah melalui pirasat. Contoh jelema ibadah ka Gusti Allah bagus ibadahna bagus ngan sok inget bae ka cincin jadi resep ka cincin kuari keur booming kuari cincin saha bae ngagosokan cincin bloon ye kuari jelema geus teu kaburu nah naon kuari cincin mah nu diurusan datang ka cincin mah dipandian digosokan ai pamajikan diantep pan bloon eta de dibelikeun wedak henteu gincuh henteu ai cincin mah digosokan ku nyana anak malehoan teu disusut aya jelema ibadah ngan nyana boga karesepna ka cincin ke didele ku nyana ke dipake ke didele eta teh sebulan 2 bulan tilu kapanggih jeung ahli Allah teh ngobrol-obrol ka dieu teh cincin ka dieu cincin penta kos nu hayang teh ahli Allah teh menta cincin geus balik geus balik padahal mah teu hayang tenan disimpen sebab ieu lah nu ngaganggu tanyaeun ahli Allah mah ieu nu ngaganggu ai keur salat deuleu cincin lain tahiyat deuleu cincin blon pan teh eta kan cak ahli Allah tuh kulawan haju ka cincin mentak dipenta cincin mahal mungkin jutaan ratus juta nyana henteu nyaho ratus juta sebab mungguh ahli Allah mah ieu nilaian ma'rifatullah wa rasuluh ieu nu bernilai mah sedengkeun si ieu teh bagus ibadahna ngan kaganggu ku cincin penta teh cincin teh dihayangannya lagi lain hayang atuh lamun mentan Habib Rozak mah teu beres jadi dijual pan ku nyana atuh ieu mah henteu sabaraha bulan lamun dipenta dia atuh aya disimpen bae ku nyana jangan nama teu berarti di matanya nama cincin teh nah kulantaran dipenta geus lah geus sapoe dua poe mah inget 3 poe kaditu aman salat geus deuleu cincin deui geus Allah lah geus cincin aing mahal-mahal dipenta geus lah moal boga cincin deui tah supaya kitu mendek sakali meuli cincin jualan itu loba teh mah di etalase nah ieu nu ngaganggu
mentak naon nu ngaganggu kanyahoan. Nah lamun nu keur ibadah eta teh nganyahokeun kitu lantaran nyanana geus silulup ka alam kudrot. Jadi kudrot Allah gerak ka gambar. Model aya jelema datang ka urang anu sia hayang kawinnya. Ji pan nyahoan bae lain deui kadeuleuna ngajiripit. Watuh kajen ku kuwage geus kanyahoan bae. Nu lapar kanyahoan, nu dahaga kanyahoan. Atuh kanyahoan teu dina pias pana. Wah, budak lapar. Ieu kabehana lapar ya kadeuleuna. Nah eta teh okos nyanyahoanan henteu di makomna mah. Di makomna mah eta teh can sakumaha kos kitu teh. Lah eta teh bagi urang gaib, bagi si itu mah jangan teu gaib. Lantaran nyana geus silulup ka dinya. Urang mun nyaritakeun jero laut teu kaharti, tapi bagi pelaut mah penyelam nyaho nyana laut ieu aya anuan laut ieu nyaho. Bagi nyana nu geus silem mah nyaho. Tandana di luhurna aya ieu okos jelema nu sok mancing, sok nau atuh nyaho. Ieu anaone. Ieu belutan ieu. Emang rembes ye kajian kuku mah rembes. Coba kurak. Tuh beunang. Buah do orai sanca. Salah tebak tuh budak sial jasa. Aduh, Masya Allah. Nah, jadi nu geus silulup ka jahoan. Si ieu mah gaib, si henteu. Sebabnya geus silulup ka dinya. Urang lamun nyaritakeun jurumiyah ka santri kudu kakarak ngaji amil atunya na puyeng nyaritakeun alfiyah kanu encan ngaji alfiyah puyeng. Tapi ketika orang nyaritakeun jurumiyah jelema geus ngaji oh iya benar nyaritakeun alfiyah kanu geus ngaji benar sia beneran keur ieu geus ngan poho kan nyaho jana minimal nyaho. Nah ieu ge sarua cara nangan ieu mah urusan zahir jeung batin. Al-qadha wal qadar la yabruzu illa ma'al hikmah. Kuari kieu. Apan geus dikodokeun ye ku Gusti Allah, hiji jelema bakal maotna di Sumatera. Geus kanyahoan tak ku ahli Allah mah. Engke sok ngomong, moal kebal budak ka Sumatera geur. Dia omong ke manehna, asana moal kebal ka Sumatera. Duk naon ka Sumatera cek nya. Jauh-jauh dulur teu boga non teu boga. Seri bae nya moal ngomong tah ahli Allah moal ngomong. Masalah sih kok Sumatera nanaona. Carita neangan kadu di urang Jambu aya kadu. Carita peuteuy susah daekna peuteuy di urang. Cau komo cau mah. Jang naon ke Sumatera. Geus masalah. Bener bae, sabulan aya nu ngondang babaturanana. Hajat di Sumatera. Urang teu nya datang ka ditu. Urang mah ieu mah kukumpulan bae cak. Oh masalah tuh. Berangkat kan teh ke Sumatera poe Jumat, poe Sabtu ramean, poe Minggu pae. Duh. Ta eta teh geus aya dina qada Allah bakal paehna di Sumatera, aya nu geus dibejaan. Kunaon eta? Hese jaritakeun ahli Allah mah sebab geus silulup ka alam eta. Tuh, kan? Jadi geus katempo kumaha kajian kuku mah ieu budak bakal ka Sumatera. Kitu bae geus. Hese tak kos kitu mah. Kos carita aya jelema nu maot, sanggeus maot neangan ahli warisna kan eueuh ka dieu ka ditu ieu sedengkeun hartana loba jasa. Bebeja ka abah ka almarhum. Bah, ieu nu maot aju ieu pamajikanna eueuh, anak eueuh, mamang eueuh, pokona mah ieu mengusuh ahli waris. Zaul arham geus eueuh. Coba ku sia coba ka Sumatera. Cak abah coba Sumatera tanyakeun coba ge ayo dulurna kaget pada sanes kaget akhirnya tetep dilaksanakeun ka Sumatera bener horeng aya ahli warisna tuh pada teh saha nu ngabejaan nah eta kan eta kos kararitu tah kos carita aya jelema mawan kenteng teh jang mushola itu kapanggihkan jeung abah di dieu baheula maju kenteng eta kulantaran ku gorobag ngaguling bruk bae bereupes bejakan ka abah kadinya abah kenteng yang mau salat teh peupeus kula mun kumaha ieu mun dicarekan ku di ditu atuh carekan teh peupeus ieu puateun habak deui ka gorobag de tutupan tah make samping
dibuatkeun kan ka goroba tutupan make samping santri nya bari rimbasak bae ceurik datang ka mushola kan ka ditu barang datang kunaon sia ceurik henteu naon teh genteng coba teh saaya-ayana barang dibuka cager kabeh deuk kumaha coba eta ayo atuh Habib Rozak pun kos gitu bisa jualan kenteng urang asa jaritakeun ada hal-hal nu kos karar itu teh apa percaya salah tuh percaya salah tapi kan bukti model kos gitu tinggalnya bae ngahuleng nu mawaanana aing ngimpi tah naon sakana ieu kenteng jadi cala lager kieu waduh teu kaharti ieu mah cenah aing teu kaharti oh bebe jadi ka abah urang bebe jadi haji mamang bener haji kunaon ja kenteng itu ja henteu peupeuseunan teu tadi lagi tuh henteu pan pareupeus atuh tatadina ge henteu itu bahasa abah pan ulah loba omong atuh tatadina ge henteu pepes tatadina ge henteu tatadina kan henteu teu kahartian geus we eta geus loba omong eta geus kabaca heset dah nu kos kari kos lalagaan tapi bener kos lalagaan tapi bener nah ieu si lulu ka alam nu eta aduh nah aya jelema bakal maotna di Mekah tadi da embung bae ka Mekah embung bae ka embung kunaon sieun paeh sieun di kapalna sieun di dituna lah embung bae satu saat tetep bae nyana ka Mekah cek moal cek dul-dulurna teu paeh mah teu geus ati dituna heuh nya eta dibere daek tah deuk paeh mah tah nyana taunan deuk paeh di ditu taun eta poe eta dibere daek tah ka Mekah tah tadina mah pan embung bae sebabna deuk paeh tah di Mekah mereka Mekah sampai 2 paeh beneran oh henteu bisa kieu ya henteu bisa kieu nyana mun teu ka Mekah mah asa moal paehnya teu bisa kitu oh ku jelema naik motor kencengnya sebrek patabrakan paeh budak tadi lamun ditahan maca kolot da ulah naik motor ku ari meureun moal paeh teu bisa kitu teu bisa kitu emang geus ti ditudak kitu nah iya ya eta geus aya kudrat da nanta Kangjeng Nabi kadang-kadang kan ka Gusti Allah secara pribadi deus ka Gusti maksudna abdi diangkat jadi nabi abdi diangkat jadi rasul tita dakwah pan atuh teu Islam kabeh carekan ban carekan nempo kana kudrat di Lauhil Mahfuz boro Kangjeng atuh umat nage aya nu dibere bisa kok henteu Islam kabeh teu Islam kayak unjukan kan Gusti Allah tapi Kangjeng Nabi secara pribadi ka Gusti kok bisa jadi kieu carekan urusan kudrat maneh mah sakadar nyaho ngarobah mal bisa geus bae nyaho mah nyaho bae ngan ulah datang ka dirobah nu mantak model kieu ye model calon presiden kamari ieu calon presiden kamari kula kan geus jaritakeun tetep nu menang kan Megawati sebab geus dibere atas nama Megawati lah sebab geus aya jelema nu make konde kan ka dieu geus bejaan kan ti jauh-jauh hari tetep nu menang mah urang mah ngan sakadar berjuang sote lain berjuang nanon supaya Jakarta ulah dipimpin ku kafir salah satu perjuangan ngan geus ti dituna jak konde ka dieu asal konde eta ka dieu be biasana menang jadi geus tah urang dibere ku Allah dibere alam nu eta yakin nu menang nama pasti nama Jokowi Megawati ngan eta mah ala kadar perjuangan urang mah berjuang mah terus bae nah ketika aya nu nanya tetep nu menang mah Jokowi ngan urang mah tetep berjuang tak eta teh geus dibere sen ku Gusti Allah lain haju urang begitu urang dibere sen ngadugun teu sebab eta mah kemenangan di qada Allah urang diberi alamat ku Gusti Allah atuh geus bae sakadar alamat adapun perjuangan urang teu kudu akur jeung eta nah bar Kangjeng Nabi ke kan kos itu ieu ke carita ngakurkeun jeung Kangjeng Nabi emang mah nyaho bae ka qada ya aing nu mere nyahona ge adapun siapa berjuang Muhammad berjuang bae urusan iman jeung teu imanna lain urusan maneh tapi urusan aing tuh kan beda lain haju urang nyaho ka qada haju sumuhun daun teh gitu urang berarti kan urang kembali ke syariat jadi secara zahir syariat terus baik memeh eta deui aya hiji jelema istimewa di kulon aya jelema istimewa di kulon moal dibejakeun umurna geus 400 tahun
datang kadinya waalaikumsalam ngobrol cerita politik nyana mah tasreh ngobrolna nu menang Jokowi cek nyana Megawati nu menang nama PDI kitu bahasana enggak semua bisa diganggu gugat hartina sanajan lawan nu menang nu loba nu milih nu bakal naik nama ieu ngan tetap urang mah berjuang mah ieu bae tuh kan sarua urang jadi berjalan dina syariat secara zahir mah sanajan urang geus nyaho tetep bae syariat atas perjuangan urang secara syariat ditinjau ku Gusti Allah walaupun urang geus nyaho tuh ja Kangjeng Nabi geus dibejaan keur perang Uhud bakal eleh. Geus dibejaan Kangjeng Nabi na. Kasebab ieu carita nafsu. Tapi kan berjuang terus bae Kangjeng Nabi, terus berjuang. Geus dibejaan bakal kucar-kacirna. Geus nyahoan Kangjeng, atuh Kangjeng Nabi urusan urang winara. Wede. Ora tandinge ge Kangjeng mah. Mengkonon sira ge. Aduh. Baida qadarul haqqu ta'ala di mana Allah geus mastikeun ala abdihi terhadap hambana musibatan kana musibah min maradin gering misalnya absin di penjara misalnya au gari dan lain-lain sebagainya au sipain atau cager au paradin atau bunga di waktu nalun dina waktu nu istangtukeun tanggal sekian bakal jadi anu tanggal sekian bakal gering tanggal sekian waktu malum. Nah, fa iza wasala zalika kalau di mana geus datang ka waktu nu ditangtukeun harakahu ta'ala li sabab zalik Allah ngagerakeun untuk sebab eta bayan zilu bihi ma kudrat makanya cicing dina naon nu geus dikersakeun ku Gusti Allah mustatiran bitil kal hikmah nya katutupan ku eta hikmah kudrat geus aya hikmah nu nutupan jelema ieu bakal dijadikeun kiai tahun 2000 bakal jadi kiai misalna eta teh jelema teh memehna dibere daek masantren di pasantrenna dibere daek ngaji sanggeusna dibere daek ngaji dibere daek ngapalkeun dibere daek ngawalkeun dibere paham ku Gusti Allah di mana-mana geus dikersakeun datang ka waktu nek dijadikeun kiai teh teng bae nyana balik ka dieu balik ka imah pas dek dikiaikeun aya kiai kan nu di dinya teh dipaehan ge nu eta ke kolot paeh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun telah pulang ke rahmatullah bersama Habib Rozak maot diangkatlah kiai nu ieu tah nah ieu tah berjalan tah di atas hikmah kebatian seorang kiai tua horeng dek ngamunculkeun kiai nu ieu rahasia Allah nu mata kabeh ge urang berbicara teh rahasia secara zahir aya naon rahasia di balik zahir muncullah kudrat Allah mantak lebih membaca kadinya jelema ahli Allah mah ketika eta jadi presiden secara zahir ke coba-coba orang silulup ka jero ieu aya naon ketika si eta nu jadi gubernur coba orang silulup ieu berbicara hikmah geus berbicara kudrat coba itu selalu nah itu Allah mere ka ahlina Allah mere lantaran geus henteu aya dingding haling hijab urang makan kuari mustatiron bitil kali maka tutupan ieu ku hikmah misalnya aya jelema tak kuari teh can kawin sebenarnya geus hayang kawin gitu kan henteu nyaho ieu dipastikeun tanggal sabaraha poe naon jeung taun sabaraha jeung kasahakan teu nyaho katutupan ieu ku hikmah urang teu nyaho aing hayang sebenarnya kawin ngan can aya awewena ye kuari sia dikawinkeun dek atuh masalah ayo kada tungtun ku aing tah kawin jeung mana kebo nah iyalah orang lamun berbicara kudrat katutupan ku hikmah kesok aya jalan bae jalan ka anu selalu gitu dek dijadikeun kiai dibere daek dek dijadikeun presiden bae ti mimihna ge sakolana naek bae lain ti presiden mah kos abi brodak pan SD kan kelas 3 teu naek nya mah teu naek jatuh bayaran pan baik jadi presiden lu naik baik prestasi baik luar biasa ranking nah kelas 1 ranking kelas 2 ranking go datang ke kelas genep naik terus SMP ranking jadi SBY kan saat eta kan kesulitan di zaman SBY jadi jenderal teh kan sulit sangat sulit hese naik eta mah
sulit saat eta mah sebab nu nyekel kekuasaan Pak Harto. Lamun lain jelema deket ka Pak Harto kan sulit. Bapakna SBY datanglah ka Gus Dur, titip anak abdi ieu nu ngaran SBY. SBY teh apa julukan menang belah dieu, asalna mah Bambang. Bambang naon? Bambang naon ya? Susilo Yudhoyono. Jadi Yudhoyono dipanderikeun diganti jadi SBY. Tadi nama Bambang Yudhoyono Susilo asalnya mah Susilo Bambang Yudhoyono. Kita sih hese. Lain Bambang Yudhoyono Susilo. Aduh, ada rese jasa. Diganti ku Gus Dur, dan Gus Dur tengah ganti ulah eta tuh ngaranna cek Gus Dur. Ganti kumaha? Susilo Bambang Yudhoyono disingkat jadi SBY. Oh, aslina jeung KTP aslina mah teu kitu. Tapi durut kan bapana, oh iya tuh ngeusna naon, diuruslah ku Gus Dur. Sageus diurus, jadilah SBY, seorang SBY. Geus direncanakeun ku Gus Dur bakal jadi presiden ya SBY teh. Dua nu direncanakeun, satu SBY, kedua ieu tah saha teh nu eleh kamari? Prabowo. Dua nu mantak SBY mah ka Gus Dur mah ngaguruna 100%. Lamun ente nyaho sejarah atuh ente mah teu nyaho sih. Nyahona jadi presiden, tanya tuh ke SBY, nah mantap kula manges sebeuh teuing ngobrol jeung SBY kos kitu teh. Dua titipan teh, hiji SBY, nu kadua eta Prabowo. Nu dititip teh tah jang nyekel Indonesia teh. Ngan kabelah dieuna ayalah penakalan-penakalan seetik. Tapi kan lam syariat tak lamun teu ku Gus Dur dibimbing wallahu a'lam. Bimbingan Gus Dur teh mah. Nah, kabelah dieuna nurut anu jelek jadilah mantak eueuh nu ditangisi ku SBY kematian siapapun kecuali kematian Gus Dur. Maot Soeharto seuringanna. Meninggal yang lain-lain tertawa, tapi ketika wafat subuh Gus Dur nyana nalangsa sedih sebab nyana nurut jasa ka Gus gitulah ala kadar saeutik tentang cerita. Ai Prabowo nurutna 70%, 30% aya nu teu diturut ku Prabowo teh ke kukula didongengkeun deui. Nah ieu caritana tak geus dibaca ku Gus Dur pi presidenan SBY teh geus dibaca. Batak loba anu nyanyahoanan ka Gus Dur, enggak apa-apa cek Gus Dur. Cuma apa namanya mau dijadiin presiden ya, jadi enggak jadinya nanti lah lihat. Kitu kan cek Gus Dur teh. Tapi ternyata kan jadi. Nah, iyalah payanzilu bima. Kadang Gus Dur teh kos gitu, neuleuh nempok ka jero da. Hese urang di alam syariat, nyana geus carita di alam hakikat. Jadi kesulitan bagi urang teu katotor. Nyana mah tuh salat di kelenteng kan. Jadi we permasalahan Gus Dur bari mah jadi Hindu. Ong wucu lantaran asuh ka kelenteng. Jadi salat di jero kelenteng, Allahu Akbar. Siapa yang larang cek ya sholat di kelenteng. Saya Gus Dur lah tuh. Siapa tahu nanti orang-orang kelenteng masuk Islam. Bener baik kan. Loban masuk Islam dan diakui Gus Dur teh ke orang-orang Cina. Kunaon eta? Nya nama meureun hese kadenge ku urang kieu, kadenge ku itu kitu, jadi asa kabeh naon karek terangkat. Jadi sulit Kristen keangkat, Buddha keangkat, Hindu keangkat. Kan nu kitu teh hese. Nah, hilang Gus Dur kuari, urang endek ka mana mengadu secara non endek ngadukeun politik, ngadukeun budaya, endek ngadukeun perekonomian sulit. Sebabnya nama jawabanana ngajawabna lain make syariat, kadang-kadang dijerokeun. Urang jadi lu mikir. Mikir bae-bae tukang kangkung nggak mikir politik. Kangkung nama endek laku dek henteu. Tukang beca jadi tegur bae. Eta istimewa ada Gus Dur. Tukang beca ge ngobrol politik bae geus. Nyaho sewa nyaho meunang nyonto. Geus gitu, tapi kuari kan mana nu ngobrolkeun politik. Jenuh kabeh ge. Ieu terbawa ku batinna. Eta teh hese anu non gitu batin supaya ilu larut. Ieu sulit. Nah urang mah tadi ge apa ya zilu bi baku adalah engkena bakal nyicingan dina nu dipasikeun ngan mustatiron bitil kal hikmah.
nya katutupan tapi lamun geus kabuka mah paingan si eta haju hayang ka Sumatera keke padahal mah tadi nama embung masya Allah eta ku keke paju mah hayang ka Sumatera jasa ku hese-hese ge duitnya nang nginjem jasa hayang ka Sumatera jasa orang meureun geus ditakdirkeun bakal paeh ditu kakara kajawab ku urang kakara kajawab tadi mah mustatiron bitil kalikbah hikmah nama eta merendeuk maot di ditu katutupan ku hikmah begitu terjadi kakara plek oh tuh kan geus pal jahilu yaqifu mal hikmah wallahu a'lam billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim sadisu tai kang kaping 6 zakatul la tahilu mutlaqan tawi zakat iku ora halal ya zakat halal mutlaq li ali Muhammadin kadua pirang-pirang keluarga Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haram pikeun Kangjeng berikut keluargana zakat nah tasrifan lahum karena arah ngamulyakeun lahum kadua ali Muhammad yana min fuduli amwalin nas kana satuhune zakat ikut tetep saking pirang-pirang lelewihan pirang-pirang harta manusia lantaran zakat mafudul lelewihan harta manusia maka numulnya Kangjeng berikut keluargana teu layak dibere zakat tulifa fil muradilan dan perbuatakeun apa ing dalam karangkang dan karebakeun bil ali kalawan ali. Waqala Abu Hanifah tamagang ucap sabay Imam Abu Hanifah wa ashabuh lan pirang-pirang sahabat Abu Hanifah. Ucap ing laban man kana nasla Hashim utawi ia ali taikong kang ana yang maniku turunan Hashim. Keluarga Kangjeng recek Imam Abu Hanifah mat turunan Hashim saha wa hum lan udawiyan lasla Hashim alul Abbas iku pirang-pirang keluarga Abbas alu Aliin lan pirang keluarga Ali bin Abi Thalib alu Ja'farin lan pirang keluarga Ja'far wa alu Aqil lan pirang-pirang keluarga Aqil akhoy Aliin yang dari dulur orangnya Ali Alul Haris dan pirang-pirang keluarga Haris bin Abdul Muttalib. Jadi atu fala yadkhulu fihim Banu Lahbin maka orang manjing bihim ing dalam ali opo Banu Lahab. Iji teh waqala Malikul lan ngujazaba Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad. Malik jeung Imam Ahmad bin Hambal mangucap ing lapad alul Nabi. Tawi alun Nabi pirang keluarga Kangjeng Nabi te Banu Hashim iku Banu Hashim mutlaqon hale mutlaq ataman aslama alabala wong kang manjing Islam yaman min Bani Lahbin saking Bani Lahab wa hum Utbah dan utawi ya Bani Lahab iku Utbah ki Utbah wa Mu'tabun lan ki Mu'tab aqad aqaban temen ngiring-ngiringan ya Utbah lan Mu'tab Qala Syafi'i lan ngucap sabah Imam Syafi'i wa huwa qaulun li ba'dil Malikiyah anu dai qaul Syafi'i ku ucapan kada sangang bangsa mazhab Maliki wa Ahmad lan Muhammad illa annahum Banu Hashim maring satuhune ya ali taiku Bani Hashim wa Banul Muttalib urang mah ngahukuman alun Nabi te Banu Hashim jeung Banul Muttalib li'anna Nabi al-Karim a'tahum karena satuhune Kangjeng Nabi kang mulya iku ngawehkeun ya Kangjeng Nabi ing Banu Hashim Banul Muttalib min sahmi dzawil qurba saking dungduman dzawil qurba walam yuti ahadan lan orang ngawehkeun ya Kangjeng Nabi ingkang suci min qabaili Quraisy saking birang-birang kabilah Quraisy bagana zalika maka ana bazalika mengkono ya itu badalama hurrimuhu minaz zakat iku gegentene barang kang dan haramkeun ya Banu Hashim Banul Muttalib uing ma minaz zakat saking zakat Banu Hashim jeung Banul Muttalib di zaman Kangjeng ku Kangjeng teu dibere zakat dibere sote ku Kangjeng Nabi ieu tina zawil qurba ketika Kangjeng Nabi mere ka zawil kurba jang karabat Banu Hashim jeung Muthalib
tapi qobila Quraisy henteu dibere seluruh ras lain Bani Hasyim jeung Bani Muthalib maka ialah gaganti daripada zakat mah ulah cek Kangjeng Nabi tapi ieu mah bagian zawil qurba nu antak Bani Hasyim jeung Bani Muthalib ialah nu manharumali zakat hurmatu shadaqatil fardi wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim wa dzalika lan utawi ma'yadun numudani kubarge kang barag fatadalla makan narima ngalemreh ya dzalik agana makana ya dzalik ikut qaba qausain aw adna Qobakaw sena tawagang lewih barak Faizar tafa'al aina wal baina wal makan wal jihad Wattasallal anwar kusifat zat bisifat Magadat kala narima ilang apa aina lan baina lan makan lan jihad Malan tepung apa pirang cahaya maka den bukakeun apa sakehe zat bisifat kalawan sakehe sifat wabil ma'arifi lan kalawan pirang-pirang ma'rifat fadzalika haqiqatul ma'iyah maka utawi mangkono ku sifat zat sifat wabil ma'arifi ku hakikat sifat bareng idh huwa subhanahu munazzahun alil infisal wal ittisal bil hadis karena uti Allah maha suci Allah iku kang den bersihkan saking narima pisah lan narima petepung kalawan kang narim kang anyar walau taro ieu mangan sakadar nyaritakeun dina urusan sifat ma'iyah lamun dicaritakeun nyaritakeun tentang perasaan kadang berbeda jeung bahasa nu aya sebab bahasa karasa mah nyana nyontoan bisa berbagai-bagai nuangkeun rasa kos urang boga rasa cinta ka hiji awewe kemudian rasa babarengan bae jeung kabogoh urang nyaritakeun ka batur teh itu berbagai-bagai jalan berbagai penemuan rasa anu karasa ku urang disampaikan ketika urang di jero kamar mandi urang ngarasa bareng jeung kabogo dibejakeun ketika urang keur di tempat sare ketika urang keur diuk di hareupeun imah ketika urang keur di jero kamar nu unik ketika urang keur salat urang keur salat teh lain babarengan jeung Allah jeung kabogoh. Di hareupeun urang asa aya bae bibir bebene urang hunung bebene urang, ngajebi bebene urang. Marah bebene urang, nakol nyiwit kabeh eta kan rasa. Dituangkeun rasa eta teh kana bahasa. Atuh moal anggeus-anggeus. Urang asal daek ngadengekeun jelema nu bobogohan. Jelema nu bobogohan urang ngobrolnya ti isuk ka zohor ka asar ka peuting ka isuk deui capek ngadengekeun. Suape ngadengekeun komo haju terus anggeusna urang rarasaan teh kitu haju ku urang ditoel cinggirna. Mulai tah. Lah cinggir ieu sapira cinggir terus ka leungeun. Duh sapira leungeun kugu kelek. Lah sapira kelek nu deukeut kelek paneta terus bae. Terus moal anggeus-anggeus. Urang nu ngadengekeun cinta batur teh terus kabongbroy nya nyaritakeun berbagai pengalamannya moal anggeus. Nah, komo ieu atuh cinta ka Gusti Allah, rasa bareng jeung Gusti Allah. Urang lamun nyaritakeun bareng jeung Gusti Allah dikurung ku ilmu biasa. Urang bisa ngedebat ka batur, embung aing mah kajen kuku make maksiat sebab Allah teh uningaeun eta kakarak ilmu tauhid encan datang ka rasa kakarak kuburhan
kakaraku dalil mentak al-ma'iyah bil ilmi umum tama atuh umum tama kabehan ge ketika jelema gitu ngaji tauhid Allah teh kade neleukeun ka urang Allah teh nyahoan ka urang Allah teh kitu ngupingkeun ka urang aya ta ilmu ngaranna teh ketika urang cicing duaan jeung awewe aju awewe na ngarayu ka urang nyana di samping ngarayu muka bajuna aju dadana dibuka aju calanana dibuka nangkaraknya na di luhur kasur aju nangkarak ge deui ngajegang pan pahara geus barang karak ngajegang aduh aju digerokeun kipu doli digerokeun jana ibu doli asup ka kamar tapi kapan didinya teh embung aing kajen kumaha ge geulis tinggal geulis molek tinggal molek bersih tinggal bersih kunaon emang Allah neuleukeun ilmu ngaranna Allah nyahoeun ilmu ngaranna embung kajen kumaha ge bong kajen kaluar deui bae atau dideuleukeun doang tah eta teh kan ilmu biasa sama kos kitu mah boro-boro kiai boro-boro ustad boro-boro santri atuh sanajan jawara ge kadang-kadang aya perhitungan ketika nyana main mah daek terus obrol-obrol mah daek gelut mah daek begitu dititah ku hiji rangda aya rangda geus aya meureunanan 5 tahun mah teu boga salaki nyana ngagerokeun jawara teh kade ieu mah resep teresep kula mah ieu mah yang ditumpakan bae emang kurang geus kebel jasa ieu teu manggih cak nya teh ieu mah hitung-hitung sedekah bae sedekah meureun menang ganjaran kan ai sedekah gitu mah sebab nulungan cak nya dakwah heula tah we ge dakwah biasa jana ge atuh tertarik oge bener oge nya ieu mah urusanna izina mah meureunana haram ngan meureun eta tah nulunganana mah meureun menang ganjaran sakeuna tangkorak sia meureunna urang ge hampir-hampir kapincut nah begitu endek mah embung kunaon ieu teh pan diharamkeun ing manggeus bakos kieu hirup main osok sagala osok tapi aing datang ka zina mah embung emang haram Allah kan neuleukeun aing teu kudu kusesa ku Allah ge dideuleukeun cukup ilmu ngaranna eta loba tah nu kos kitu mah loba masih kene aya lah loba artina eta ilmu biasa tah mah nu mantak eta mah kos kitu mah al ma'iyah bil ilmi umumun bareng jeung ilmu haram tah teh umum wabil qurbi khusus tah lamun geus boga rasa deukeut khusus rasa deket balai deui hese nyarita kedah ada rasa deket sebab mun rasa deket mah ai rasa babarengan ku ilmu mah urang masih kene kurang adab tapi lamun geus boga rasa deket jeung Allah bakal boga adab sebab deket mah beda pan urang bogoh ka awewe dijauh urang bogoh mah bogoh bae tapi urang wani ngedeng wani gitu sataranjang dan lain sebagainya tapi lamun urang deket jeung awewe baju ge dibenerkeun deui baju ge dibenerkeun deui kopeh miring ge dilempengkeun eta kan karena deket adab aya dek tumpang kaki ge dijauh tumpang kaki heheotan asa teu kadeuleu nyana mah asa neuleu tapi kan lantaran jauh biasa bae kurang adab tapi ketika dideketkeun banjing nyana adab lain lalagan komo besi salah bae besi haju teu bogoheun nu dimaksudna mah kitu tah mantak diatur ge eta ku deket nah ieu komo jeung Allah geus boga rasa deket eta mah Allah nu mere hese eta mah kajundu hayal dihayal moal bisa rasa deket jeung Allah bata mah lain hayalkeun tah mah pamere Allah bata mah taufik eta mah geus bae lamun aya jelema geus dikasihi ku Allah dijadikeun cinta ku Allah
dijadikan gitu mahbub Allah. Nah ieu mah geus dibere takwa Allah rasa set beti mana datang na jeung iraha eta mah geus Allah boga urusan. Ketika eta nu datang adab sangat diatur. Nah ieu mah khusus mantap wabil qurbi khususun. Nah kuari wal qurbu bil ilmi atuh umum deukeut ku ilmu atuh umum. Lantaran orang maca Al-Quran wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid dibaca kurang wa nahnu kaulan wa agung teh aqrabu leuwih deukeut min hablil warid tibatan urat genggerong eta mah sakadar kidaya ku deukeut-deukeutna Allah urang teh kuari boga rasa deukeut ku ilmu ih kade deukeut Allah teh ih kade deukeut Allah teh contoh deukeut urang lamun salat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bahasana ge ka Gusti wungkul eta kapan khitab ai khitab kapan deukeut tah urang ge lamun khitab ente deukeut aya anta deukeut sira deukeut kamu deukeut kamu teh di mana aya jelemana ieu ge iyyaka ka Gusti wungkul deukeut berarti mantap urang bahasa iyyaka deukeut eta teh make khitab tapi urangna boga rasa jauh berarti urang edan. Ai bahasa iyaka tapi ngalayang ka mana-mana. Ye, eta teh edan mukos kitu ngaran cukup ku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in eta teh bahasa khitab ai bahasa khitab berarti kan urang keur carita khitab apa hareup-hareup. Ente tas di mana bae? Aya ka jeleumana. Co, lamun eueuh mamun eueuh jeleumana eueuh. Kuari jeleumana di Cikupa urang ngomong di ente tas di mana bae? Kudu kagrogol kan? Itu udah ngomong ente tas di mana bae sih jelema da eueuh. Eta kan udah edan, ieu aya ka jelema, ai ente teh kapanggih-panggih tas di mana? Oh, mantes di ditu akur tah hitop ngaranna. Ieu ge urang iya kana budu ka Gusti wungkul abi ibadah tapi urang ngalayang ka mana-mana. Cak Allah edan sia. Mantak ieu mah rombongan nu edan. Edan atuh urang wajib iya kada teh karasa aya da Allah deukeut da Allah. Nah, tapi ayat make naon ieu? Make ilmu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Umum tah mah, tapi wa bi zuhuri tajalli khususun. Kulahirna tajalli mah khusus. Urang teh lamun dina nyaritakeun ihsan anta budallah ka annaka tarah ibadah ka Allah sakan anjeun neuleuh ka Allah. Wa ilam takun taramun anjeun teu bisa neuleuh ka annahu yarak sakan Allah neuleuh ka anjeun. Loba nu asa dideleukeun ku Allah mah tapi urang deuleuh ka Allah mah hese. Ieu mah tingkatan wa illam takun tarahumun manyeh henteu bisa deuleuh ka Allah annahu yarak Allah nu deuleuh ka urang. Allah nu deuleuh ka urang mah loba tah mah dengan ilmu. Asa dideleukeun ku Allah ku ilmuna. Tapi ketika urang deuleuh ka Gusti Allah eta mah penemuan hate dibere ku Gusti Allah. Ketika urang deukeut jasa tapakur ka Gusti Allah, muraqabahlah ka Gusti Allah. Kemudian orang zikir ka Gusti Allah, Allah na mere ka urang teu aya tah deukeut jasa jeung Allah. Belah mana asupna wallahu alam datang cecep ka jero hate. Geus lamun aya di jero hate teh Allah teh deukeut jasa. Eta lah nyaritakeun wa nahnu aqrabu teh eueuh. Urang lamun geus dibere tah rasa deukeut tajalli ngaranna ka Gusti Allah. Eta tadi tah bahasa wa nahnu aqrabu ilaihi asal jauh jasa. Eta teh jauh tahu bahasa wa nahnu aqrabu ilaihi ieu mah lantaran keur karasa. Tah ieu boga rasa deukeut jeung Allah bahkan nyangkrung di jero hate. Engke kadang dicabut, kadang aya, kadang dicabut. Eta urusanan Allah teu bisa dihayal. Nah ketika zuhuri tajalli khusus wa zalika ieu mah ieu nu bi zuhuri tajalli dunu dani na tadeuketna ge deukeutna deui. Nu mantap fatadalla ieu mah fakana qaba qausain au adna seakan-akan dikinayahan persis okos busur antara okos panah di antara dua gondewa qausain teh. Urang lamun panah set panah gondewana tuh gondewa panah. Muka dieu. Ieu keur carita zahir tuh. Teh, ieu gondewa ngaranna teh. Nu sok dicekelan. Plak gondewa teh ngaranna. Teh, ieu panah. Oh, ieu qoba ngaranna, qoba. Kausain tak eta teh deukeut jasa ieu panah kadua gondewa tuh ieu gondewa tah ieu panah ka dieu deukeut atuh deukeut ku aja ngahiji ieu gondewa dua tuh ieu panahna set
nggak bahasa kena koba kausain okos panah deket antara dua gondewa ieu mah cerita bahasa lapan. Nah ieu ndeu kumaha teu deket lantaran aya di jero gondewa. Di jero gondewa panah teh atuh lamun kurang ditarik cep. Nah ieu lah gondewa dua kaosain ieu koba kaosain. Nah eta teh ngabahasakeunana urang deket jeung Allah teh dudu danin lantaran tajalli okos koba kaosain ada atau leuwih deket eta ieu mah kinayah nyaritakeun deketna urang ka Allah lantaran deket teh kurasa dikinayahan kumaha ieu kos gondewa aya dina dua gondewa kos panah aya dina gondewa ngaranna koba kaosain ku deket-deketna teu kaluar ieu panah tina kosain. Jadi gak hiji antara panah jeung kaosain teh ada atau ka Allah leuwih deket eta lah. Nah eta kinayah makom koba kaosain au adna ketika Kangjeng Nabi Mi'raj aya jelema nu ayun-ayunan di handapeun aras ambuh. Di handapeun aras nama ayun-ayunan. Malaikat Jibril naros, ya Muhammad, Muhammad, ente nyaho ente eta saha nu ayun-ayun heula. Lamun hayang nyaho eta adalah salah seorang umat anjeun urang Yaman, saha? Ngaranna Uwais Kurni. Urang kampung Koron. Uwais Kurni mah nu aya dina Al-Qur'an teh nya nama istirahatna ge da handapeun aras ayun-ayunan. Ai ente mah pan dipuri. Atau di Citra. Bari meuli jagong anu anting nu budak teh sugih kieu bukna beureum sabelah eta ayun-ayunan we istirahat maksiat urang mah umat Kangjeng ngaran Uwais Kurni aya di belahan Yaman istirahat na handapeun aras be cek Kangjeng Nabi pohara amat mat anjeun eta mentak Kangjeng Nabi amanat ka Sayyidina Umar jeung Sayyidina Ali Umar Ali mun ka zamanan engke aya datang ka dieu ka Madinah saha hiji waliullah urang Yaman ngaranna Uwais Kurni geus mun kapanggih eta ka ente kadinya Umar Ali ulah menta naon menta doa panghampurakeun bae ka Gusti Allah lantaran mustajabud da'wat engke bakal ye cek sina Umar cek sina Ali cirina kos kumaha engke manehanana ngagiring-giring embe jauh ti halayak rame embungeun kanyahoan bahwa manehna teh waliullah engke ke cirina kumaha bae cirina engke ente sasalaman leungeunna leuleus idinya bakal aya tandaan eta bae gerageh tandana eta Sayyidina Umar asal aya nu ngangon embe di deuleuhan asal aya nu ngangon embe di deuleuhan unggal pengangon embe di deuleuhan aya kebeneran rada lain deui bangun ngangon tapi teu melu kana embena embe mah embe nya namanya na kadang-kadang manehana nama teu ngiuhan salat kadang-kadang manehana nama diuk kadang-kadang lain deui bangun teu khusu ngangon embena ieu kajian kumaha ge begitu ditanya ngaran teu dek nembalan nah begitu disumpah kakarak ieu lah Uwais Kurni dongeng heula setik langsung minta doa anak minta hampurakeun bae ka Gusti Allah langsung ngadoa urang teh nyanda kanyahoan indit di Madinah embung kanyahoan nya urang mah pon kanyahoan hebat haju di dinya bae ngendong moek meuting urang mah di dinya tai wali walai dasar geus kanyahoan indit nya mah masyaallah tipe-tipe waliullah teh nu mantak aya macem-macem aya waliullah nu jadi raja aya waliullah nu jadi ulama aya waliullah nu dagang aya waliullah anu jadi abri aya waliullah nu jadi polisi aya waliullah teh anu cumplang campling ti lembur ka lembur ti kota ka kota geus dijelaskeun kapan patempatan waliullah teh di Mesir tempat wali naon di Syria tempat wali naon di Lubnan tempat wali naon di berbagai negara-negara teh eta teh didatangan ku wali-wali aya wali teh ti kampung ka kampung ti nagara ka nagara ti kota ka kota tugas ti Gusti Allah nu mantek ku urang osok dihadiahan mimiti kutub hiji salawasna nu mantek nomor kadua imamani dunia dibelah dua belah wetan jeung belah kulon nyana nu nyekelna nomor katilu muhtar tilu nyana mah
nomor kaopatna ieu adalah wali teh wali kitu autad opat jumlahna wali autad mah dunia dibelah opat bagi dua deui jadi opat eta saparapatna dieusi ku wali autad saparapatna dieusi ku wali autad opat sepanjang masa maot hiji cokot nomor kaduana nomor katilu nomor kaopat wali abdal 7 wali abdal mah nah sepanjang nama 7 bae lantaran poe teh aya 7 ti bibiti poe Minggu Senin Selasa tanggal 7 kemudian ka dituna wali teh nujaba uropa nusnukoba asoib dan lain-lain sebagainya aya rijalul gaib nah ieulah anu terus dipanggil rijalul gaib tugas ti Gusti Allah ti kota ka kota ti kampung ka kampung cumplang campling bae ngono terus bae nya bila perlu engke dipanggil ku negara anu urusanna nya ilah urusan gaib teh kos kitu nu mentak kadang pamitan we di keluarga anak leng teu puguh kuburanana di mana kejol bae aya tamu di kampung urang teu puguh urang mana nak mun ditanyakeun Syekh Mubarak nu aya di Cisoka urang mana teu nyaho mun ditanyakeun di Mede saha karangaranna di Mede teh hah nah eta teh kapan urang mana ti mana teu nyaho mun urang nyaritakeun di buyut anu keur zaman buyut baheula teu nyaho urang mana nah kitulah wali-wali abdah urang mun nyaritakeun Syekh Mubarak lamun urang nyaritakeun itu Imam Maghribi di Maroko aya kuburan Imam Maghribi di Yogyakarta aya kuburan Imam Maghribi di Pandeglang aya kuburan Imam nyana keneh ti nagara ka nagara ti kota ka kota geleng di ditu maot biasa timbul deui ti dinya ngembangkeun agama deui timbul deui maot timbul deui ku emang kumaha geus urang mah ulah nyaritakeun ku kumahana pugu ngajina ge ieu pinu ku uduk wah atuh geus ulah moal kaharti ieu keur carita dunia eta dunia kewalian semacam gitu nu mantak tingkatan-tingkatanana nah ketika jelema mulai ngaji sanggeusna ngaji mulai suluk melalui thariqah langsung hayang ka hakikat dibimbing engke bakal aya penemuan-penemuan urang bae lamun belajar nahu kapanggih bisa maca lamun urang belajar nasib kapanggih nyaho kana kalimah kapanggih ku urang belajar nulis bakal nyaho ieu teh khot Usmani ieu teh khot Rifi ieu teh khot dan berbagai khot ieu teh Dewani dan lain sebagainya kapanggih bae urang belajar maka jeung kumaha ge urang belajar bahasa Inggris atuh I love you mah bisa toh kapanggih bae tah urang guari belajar fikih atur wudu bae mah jeung salat meureunanan rapi ketika nanyakeun urusan muamalah tarima meuli tarima ngajual mah meureun urang ge nyaho ketika urang ngaji ilmu mantek atuh beureun martil mah boga kos kitu bae terus ketika urang ngaji bilagoh atuh meureunanan nyaho urusan muqtadal hal dan lain-lain sebagainya nah ketika urang ngaji ilmu thariqah bakal aya papanggihan dibere nyaho ke ku guru kade ke di dieu bakal sok manggihan anu ulah bebejanya beja mentak itu boga guru makan urang kaget kumaha anu wow Waalaikumsalam non Tuan Syekh Abdul Qadir datang ka kula aja ku bacana atuh ieu be cenah nyana ngabisikan ka kula Abdul Qadir mana ieu urang bojong ngaco kan iya teu puguh guru mah segala Tuan Syekh Abdul Qadir segala Syekh Syarif Hidayatullah segala Maulana Hasanuddin nah iya stop aya guru mah lantaran urang teh geus mengabaikan zahir kuari ngurusan batin teh mimiti kolbu jeung sirna datang ka ruhani nu diurusan geus ieu awak zahir geus lasa lempang-lempangna kumaha ayana bae teu pati diurusan sebab roh nu kurang diurusan kuari mah ketika urang ngurusan roh atau bakal kapanggih jeung roh urang kuari urusanana DPR kapanggih jeung DPR urang kuari jadi intel kapanggih jeung intel deui urang kuari urang jadi polisi kapanggih jeung baris polisi deui sebab aya kantorna urang jadi santri kapanggih jeung para santri deui sebab aya markasna nah urang kuari ngurusan roh teh bakal kapanggih jeung urang toh beuki luhur mulai mimiti roh kuntilanak
sia ieu lantaran ngurusan roh lamun datang ka dinya ta roh teh bakalna roh teh betah tanya ieu lelembutan ge kapanggih geura jeung anu didinya ta bakalna aya cobaan nya nah ieu ulah bebeja ka sasa kecuali ka aing guru sia ayo ka satu menang bebeja kecuali ka guruna geus leuwih nyaho deui lantaran urut perjalanan guru impian nyahoeun lantaran urut perjalanan guru mentak murid datang kadinya seri bae guru teh memeh ngomongnya geus carita sia keur penting ngimpinya kapanggih jeung anu ji muhun aja sia anunya geus ulah loba omong teruskeun murid kaget kok bisa nyaho ka ngimpi pan ngimpi mah urusan eta mah urusan HS urusan sare rohani sebab guru geus aya di luhur nyana datang kadinya kanyahoan mulai terus naik diarahkeun kieu nah engke mah kapan bentat teh bentan teu pegel teu tunduh tatareun geus diurus rohani urang nu mantak kuari tunduh bae rohanina teu diurus ngurusan awak asal seubeuh bae beuteung dahar nginum tunduh asal dahar nginum tunduh ruhani na teh diurusan ku urang pegeleun ruhani teh nu mantak keur ngaji ge tunduh bae bila perlu hes keur ngaji ge teu aya isinnya mah terus bae hes bae lah kieu cenah sok kitu aing mah kitu bae tapi lamun diurusan mah ruh kan ngomong ka awak dah sia deui bae cakro asal dahar betul tuh yang sia kan tama aing mencan kan sia mah geus dahar geus nginum ngarokok tah makan urusan sia ai jadi urusan ku sia ngaji Quran teu maca zikir teu baca sholawat teu roh marah nu mantak marah urang keur urusan roh ai ente mah roh teu marah jadi urusan roh teh teu marah geus bae roh mah teu tenang-tenang wae paling ngecak roh teh aing malah milu ka neraka bae jeung sia teu ngomong tapi ketika urang ngurusan roh ngomong sing sabanding atuh cak roh teh ai maca Quran sayat 2 ayat ai dahar mah 2 piring eta ngaranna teh saimbang imbangi atuh mun dahar 2 piring atuh ayahna 2 juz 3 juz mah terus diurusan kurang diurusan kan beukita maca Quran sholawat zikir beukita lantaran orang sering urusan roh poho kana zahir dahar geus teu pati melu nginum teu pati melu sahayuna teger roh teh teger mulai kuari embung poho ka Gusti Allah per menit per jam per detik lantaran lazat ngeunah jasa roh teh atuh kapanggih ngeunahna kuari mah zikir ka Allah tafakur ka Allah muraqabah ka lantaran diurusan ku urang nah sageus ku urang diurusan terus ngeunah kan guru nyahoeun sageus nyahoeun engke bakalna mun geus datang ka dinya tah sok kapanggih jeung anu ngimpi ge bakalna kapanggih jeung impian anu impian nyahoeun urang ngurusan roh itu kan kakalayangan roh wali kakalayangan roh nabi kakalayangan para anbiya teh kakalayangan lain kangjeng nabi urang bae loba waliullah anu kapanggih eta sih keur marhabat teh aya roh-roh anu ngan teu nyaho engke aya nu ngabejaan itu nabi anu tah nu mantap kapanggih bae kudu kasurupan kapanggih jeung nabi Adam udah pohara amat tah si jelema sia kata si mana ya liwat ke kuburan kadinya jam sabaraha jam 11:30 tang hari aju waduh aya Nabi Musa wah ya budak talian abak tah ieu garana kasurupan lo kos kitu mah daripada ngaji kos kitu loba lamun ku urang difokuskeun ngaji hikam ngaji ieu atuh ujung-ujungna ngahaneng we kos eta teh nganeng aja roh ngalayang roh tuh kosong diurus ente tapi jangan narima karena wejangan ieu kosong sub iblis plek sia teh nya aing anu ngageugeuh Banten saha Hasanuddin
kurang mana Serang oh ieu nu aya di awak teh Hasanuddin Serang Maulana Hasanuddin apa Hasanuddin ulah loba ngomong siapa aing mah Hasanuddin bae mulai geus pencet di bakos kieu mah pencetan hese di kaluargeunana tuh beda antara ahli thariqah nah kulantaran thariqah makos kitu keur carita ye kapanggilan di dunia eta lamun datang kadinya urang ngobrol lah arwah ngobrol jeung urang jadi hese caritakeun eta mah eta ge lamun dibere ku Allah mun teu bae aya nu dibere nu henteu tetep henteu datang kadinya mentek ulah kaget lamun carita Habib Lutfi carita baheula Habib Usman carita baheula Habib Ja'far eta kos karari itu nya mata kos nu ngobrol jeung saha kos alamna keur aya di alam eta henteu selalu kitu nya ge naik deui ke klek setika nya geus aya di makom eta nah derajat eta ayana di dinya ketika naik deui ayana di dieu ketika naik deui aya di dieu beda-beda tuh urang kuari jadi lurah kapanggihna jeung rakyat jeung lurah deui urang naik kuari jadi camat kapanggihna mulai jeung PNS di kabupaten urang kuari jadi bupati atuh urang ge aya undangan ka gubernuran lantaran instruksi engke ti provinsi ketika orang jadi gubernur atau menteri lantaran ke instruksi itu menteri ketika orang jadi menteri presiden langsung instruksi anu ketika orang jadi presiden mere instruksi kutub ngaranna ieu keur cerita dunia nyata di dunia kewalian ge model kos karir nah ieu mah keur cerita wazalika dunudanin patadalla fakana qaba qausaini awan geus faizar tapal aina wallahu a'lam bissawab